iman atau ma'rifat anu jadi persyaratan iman kacida pisan pentingna termasuk jalma anu Allah Ta'ala dipaparinan keimanan anu sah teh nyata jalma anu dibukakeun pintu wijhah tina kamaripatan ka Gusti Allah ngan eta ditambah deui tadi kuna kade intinya alam ta'lam anna ta'arufa huwa muridu alaika ulah diaku ka panjen ma'rifat teh Allah maparinkeun ka anjen jadi ma'rifat teh paparinkeun paparin Allah ka anjen aya sakali di kategori ibadah hadiah urang ka Allah ayeuna anugerah ti Gusti Allah waridah jeung sajabana paparin ti Allah ka urang eta secara syariat wala amal antamu dia ilahi amal ngadiahkeun anjeun tanda amal teh ka Allah ibnya tuluyna deui bisi bisi urang perlena di dinya bisi urang ngaku boga amal diadiahkeun ka Allah wa inna ma tahdina ini mimma huwa muridu alaika diteruskeun deui tapi na karituna kade ulah jero teh pangakuan urang boga amal mana atuh nu panjeun diadiahkeun ka Allah eta pantas bin Allah yang ada amal teh kitu sadar we deui kitu urang tetulus ngaku boga amal teh kitu balik dewe ka Allah deui kitu nya wa inna ma tahdina hi bahwa muriduhu alaika katanya mana atuh amal tadi ini syariatna semangat amal semangat bertakwa ka Gusti Allah nah diakeun babakti mencari orang lemurnya orang babakti ka Gusti Allah ku salat ku ibadah sejena katanya teh tadi tuna ulah terlalu dalam pengakuan dirinya bisa termasuk jalma ego dewe dirinya wa inna ma tahdina hi bahwa muriduhu alaika mana atuh nu ka anjeun aya di hadapan kalau panjeta ngaji kana ka Allah panjeta sanes ka bareng Allah sadah deui rela deui kitunya lamun pancet dina akuan boga kata akuan boga ibadah ka Gusti Allah ta inna hadiyatul abid wa in kanat jalilatan sanyen hadiah abid sanajan bari kaen gede kia kiratan bismatina hadiatis sayyid ketika urang dina syariat ibadah ka Allah takwa ka Gusti Allah rupa-rupa perjalanan ibadah ka Gusti Allah asa gede asa getol sakali ibadahna sakali sapangit kuat sejam dua jam wiridan penting dua jam mopat teh asa loba kitu nya hadiah ti urang padahal ayeuna lamun ayeuna hadiah ti rakyat ta pimpinan ti rakyat ta jelema gedean kitu nya sanajan bari loba gede darajatna cik urang kitu nya leutik dina pandangan jana lieu-lieuna contoh urang lembur ayeuna petani gitunya anu prawija saware anu panen anu ngelapare saware pare biasa pare petan gitunya mawa petan dua karung biasna gitunya mawa terong dua karung paria dua karung emes tilu karung gitunya melon ongkok bawa jeung eta jeung samanta dianturin ka mana ka dapur na ka SBY leutik sakitu leutik tapi lamun ti SBY tadi teh gitunya pilih kuningan disematkan di naruhuran kata di luar dada bulak kenca waduh subhanallah dihormat-hormatna mulai nama rasa kalau banting ibadah menurut asal lo bating ngaji lo bating ngaji na ye jadi kalau bang ngaji na ye mulai nama ulang rasa lo bating ini ibadah na letik dibanding jeung paparin Allah tadi teh gitu nya dipaparinan wijha tina kamaripatan gede etak gitu nya daripada enak ibadah ti orang hadiahkan ka Gusti Allah ti lembur dihadiahkan ka jenderal hadiahkan ka menteri hadiahkan ka presiden kumana sanajan ayeuna mawa lalab-lalaban satret kumana leutik leutik dia mau presiden mana gitu teh mampak dijadikeun orang suka orang Karawang gitu kirim dua karung terong teh jadi aneh tapi jelema anu disematkeun ku kuningan teh dina dadana gitu ku presiden leutik nu nyenter sabarat leutik diabadikan dina foto gitunya menjadikan kenangan gitunya itu cenah pamer presiden ini itu wah wow, di beja-beja kena kabatur terus gitunya saking kuatok saking dihormat-hormatna gitu. Nah jadi sana jan dari loba lamun pemberian ti makhluk ka Allah ulah direken kurang gede terus letik atau memang kurang terus gitunya lain karena kelihatan ala adin ya kelihatan disebati ilah hadiyati sayin poin karena perilatan sanajan dari saitik ala anna hadiah kang abid kuna nakuha sanina hadiah abidna manfaatna aidul balik balik kasih abid itu mantap jadi detiknya lantaran mantap ayana kurang dia datang ke Jakarta mawa lele kini jadikan bahwa gitu nya mawa bias ketan dua karung mawa berubah gitu nya anu kira-kira mengenah gitu nya mawa nanti gitu nya ti orang gitu sopa itu dibikinkan
anu tukang nguruskeun masjid aya naon tah mata kitu di balik eta hayang dikabulkeun dibere permohonan masjid hayang dikabulkeun leuleuh pot sabaraha jadi kan buruk oh dua minggu sekali udah setan dua karung begitunya aya naon tah pain nama paha aidun alaihi manfaat teh lele jeung geus setan teh balik ka manehna teh aiti Allah mah ieu mari ka urang teh bakalan teh aya sugan Allah ngamanfaatkeun kitunya tina pemberian Allah ka urang henteu teh aya geus aya mah teh sugan nungguan sinada itu ibadah sinada teh aya teh kitu la ala saidi lain yang teh kana saidi wahasi di madukira anna qalilun anna qalila amal sina seutik amal mah maripat bari jeung maripat khairun min kasrutil amal di dunia. Nah, pentingna urang ngaji ka maripatan teh saeutik amal tina maripat bari maripat leuwih gede tinimbang loba amal bari teu maripat. Tomo lamun loba amal bari maripat. Sanajan terus-terusan getol salat, getol maca Qur'anna, getol salawat pamit jeung tahlilna teureuh terus-terusan. Salat fardu komo sunat tau dilakukeun anu rawatib jeung anu geu rawatib mu'akkad jeung mu'akkad terus mun dilakukeun tapi teu maripat Allah kecil bisa jadi naon-naonan nya. Tak tidak pun kosong. Tapi sanajan bari umpamana nana urang sarok kana witir umpamana dibarengan ku maripat insyaallah dijamin eta sah teh jadi makbul jeung makjur gitu. Loba amal teh maripat leuwih untung gitu nya ayeuna setik amal bari maripat. Tidak asal maka tidak asal disalik ibadu maripat di mana mesmenang seorang salikin deh seorang nata maripatan imam piramal yang fisikat imam maripat idroki maripat doki atau imam maripat wisdani yang bagi lahu ayuwajah perbuki lahu timau lahu penting perjalanan maripat perjalanan ke Allah sebagian di mata maripatan hormati terus dipakai balik dipakai mabek bagus di Allah. Namun sebabnya namun kurang ayat terus dimanfaatkan artinya syukuri liyazi dahulu supaya nambah Allah karena itu pemberian teh karena kemaripatan entah kudu dimuliakan kurang kudu disyukuri kurang namun kurang disyukuri pemberian di Gusti Allah kemaripatan sanajan beri saeutik nini tina namun terus kurang diamalkan maka Allah bakal nambah karena kemaripatan lain syakartum la'zi dan nakundanya syukuran enak kemaripatan terus dipertahan kemaripatna Allah bakal nambah min maripatihi tina kemaripatan sinama kagusti Allah wakurbihi jeng mendekatkan diri nasi jama kagusti Allah payah tamu bidari kajeng menting kajeng jama bitana kata maripatan acaru minti amir amal tadi tuna jama arifin mah lewih menting kena kemaripatan katimang kana amal dohir artinya amal dohir anu berjalan terus kemaripatanannya di hati-hati ketika ulah sampai kata amal itu diberikan kemaripat walidatan hati amal arifin kurantan kita loba ayah amal-amal arifin atau urat-urat kelilatan umpamana jamal maripat amal dohir jika setik jika letik di amari amrihim bina tunggu-tunggu urusan anda wa mazalu yuhinnuna ilang bidaya turun-urunnya arifin membayangkan gitunya resep yuhinnuna yuhinnuna ila bidayati ngabayangkan karena masa-masa mudanya bahwa lama sholat sunat di bahwa lama puasa di bahwa lama sunat ini tadi banyak tersepuh kan jadi lemah fisiknya lima piyah minta sunat anwar pernah dina loba amal cara termudah kenyata loba daratan pirang-pirang nur anu jadi gambaran jadi terkondet karena sah makmur jeng majur amal bisa berita sudah amal kusabab lobana amal ege sekolah akhirnya nurna beki lambat lantaran ngamal akhirnya beki lambat nger kemampuan akhirnya fisiknya kurang tapi pengurangan batinnya kamaripatan kagus Allah sumakola kasnara musani ihtiadu kapima dominalaka wa taksiru kapima tuniba minta dalilun alanti masil basirati minta mentingkan karena perkara tanggung jawab Allah naon rizki malah lawaratkan karena perkara tugas yang Allah naon ilmu jim amal kata cirin jelma lolong jelma anak karena rizki urusan rizki sosan tapi ibadah yang tugaskan ku Allah atau dengan ilmu tugas yang ku Allah lemah atau jelma lolong dengan buta melek katanya malapet tapi temenpok gitu. Jelma lolong hukumnya naon enak ditanggung jawab Allah rizki dipentingkan kemana ari-ari ku Allah dititah ngelmu jeung nama palawara manehna dalilun alanti masin basirah diminta cirina jalma kitu teh jalma daong kitu jalma lolong ain naum la tamal absar walakin tamal qulub kamana tamal otak heeh dalil lain buta mata anu hirna tapi tamal qulub anu buta mata hatina.
rasaan anu pat make kacamata na di kacamata anu budi itu rasaan anu nempel gitu nya. Rasaan anu melotot kepada hal jelema buta gitu nya. Tingali hakikatna mun. Anu ku Allah diperdi gitu nya ngaji jeung ilmu ala wara anu ku Allah ditanggung jawab rezeki gitu nya dipentingkeun. Jadi intimasil basirah dalilun ala intimasil basirah min cirina jelema anu bawang jelema anu lolongan lain nahu la tamal absar walakin tamal kulub jelema kitu lain wae lolong mata dohirna tapi nolong mah mata atina. Ada sana sabaraha poin kitu nya anu tadi kurang kabaca anu tadi kurang tim musatna mah dede sabaraha penerangan tadi inti nama pikir muatan atau tingkatkan gitu, tingkatkan kamaripatan sagedenya tingkatkan ketakwaan kekala pentingnya malah lebih penting dari tingkatkan kamaripatan sam segala amal-amalan orang tak orang tanpa timodalan kumaripatan misal Allah atilatul itu ayat padilahna atau kurang padilahna malah bisa jadi anu urang kurang teliti aya sifat mana-mana bisa anu jiga amal teh malah jadi dorekan. Sakmanawi nu perlu dimusyawarahkeun mah tentang keseharian urang atawana urang mah berjalan tapi batur masih kene butuh make mah ku penerangan mana manawi teh anu perlu dimusyawarahkeun mumpung bapak atur kitunya. Aya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.